Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi washabihi ajma'in amma ba'du. Ing pangarsa Bapak kali Ibu Hajat Hormaten Simkuring. Ing pangarsa Ais Pangampih Desa Tajur Buntu Kecamatan Pancalang Hormaten Simkuring. Ing pangarsa para inohong, para tokoh masyarakat Desa Tajur Buntu. Sami Hormaten Simkuring. Bapak kali Ibu, tua nom lanang wadon, para panonton antuk sami lenggah. Sami hormaten simkuring. Tipayun, kurang nyangatkeun puji kali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu parantos ngadungsurkeun mang pirang-pirang rahmat sareng kanikmatan ka urang sadaya. Di antawisna nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat kalih nikmat silaturahim. Dina wengi anu kalintang bagjana yeuh urang ngariung mung pulung, alhamdulillah dina kaayaan sehat wal afiat. Pamugi riung mung pulungna urang dina danget ieu ngajantengkeun cukang lantaran Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun rahmat kali barokahna kangge urang sadaya, khususna kangge bujang sunat. Salawat kali salam mugi salamina kasangakeun ka junjunan urang sadaya Rasul pinunjul Nabi pinilih Nabi akhir zaman Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaputra garwana kapara karabat sahabatna mugi dugi ka urang sadaya salaku umatna anu insyaallah bareus kenging sapaati mantenna di yaumil akhir amin ya robbal alamin. Bapak kali Ibu hajat oge hadirin nu sami lenggah Nadawi di Simkuring sasanggem atas nami pupuhu lingkung seni Pancarebuana pangersa Kang Ujang Dowo anu gawe bareng sareng Gentra Pusaka Wangi di Cinasa Kabupaten Ciamis anu kagungan ieu dekorasi wayang golek teknik modern. Tipayun negrageun rasa kabingah-bingah amarwata suta bingah kagiri-giri wiresim kuring sabaraha kanca kapapancenan kenging kapercantenan ti Bapak kali Ibu hajat kangge ngahibur bujang sunat khususna mantenna sakulawargi umumna urang sadaya anu sami hadir di ieu wewengkon. Tadi siang kasangakeun hiburan mangrupi jaipong dangdut luyu sareng panuhun Bapak Hajat. Atuh wengi ieu insyaallah anu parantos kauninga ku para sepuh wargi sadaya baris kasangakeun pagelaran wayang golek teknik modern anu insyaallah baris digarap ku opat dalang. Namung hapunten satacana tamada satacana kenging pangwada boh bilih simkuring dina magelaran aya selip hariring dangdang haleang ti juru sekar haleang ti dalang kirang merenah patengtongan nakol juru wiaga hapunten anu kasuhun henteu ngirangan kana kasumangetan simkuring opat dalang nu baris ngagarap ieu pagelaran wayang golek mugi katampi kalayan kabingahan khususna kangge pangersa Bapak hajat kali Ibu hajat umumna urang sadaya nu sami hadir. Salajengna sateuacan perung manggung prak ngawayang simkuring sabaraha kanca. Aya paripaos moal bogoh upami teu wanoh adidi. Urang tepangkeun saha anu lenggah di payun. Oge dalang anu baris ngagarap
wayang modern. Aya panuhun ti wargi-wargi dalang anu tilu cekap di wakilan we Musim Guring saweurna. Juru kawih anu kahiji anu paling kaler upami telepat Teh Dedeh Rohayati Putra. Nepanggeun salajengna anu panengah ieu raina Teh Kokom Komalasari. Anu katilu ieu si bungsu masih sakulawedet kulawarga Sim Kuring nuju leleng kahalu di diajar ngaheuleuan ari profesina mah juru ibing atawa juru tali. Neng Imas cucu Sumiarsih nepangkeun. Salajengna kilanceuk wira suara juru alok rupina urang ge mah parantos teu bireg deui sering kumargi anjeuna tandang sareng munggul pawenang putra pangarsa Ki Adi Ki Dalang Wawan Dede Amung Sutarja A Didi Rosida nepangkeun ka sadayana. Diwuwu dirojong ku juru wiyaga insyaallah paratos rempek anu sami sejat tandang makalangan baris ngahibur urang sadaya dina wagin ieu. Dupi carios lalampahan wayang anu bade kasangakeun Musim Kuring opat dalang bade kasangakeun carios Sang Hyang Pramadewa. Kumaha runtuyan jujutan ieu carios diwuwuh ku dekorasi anu ngarojong kana pagelaran ieu wayang mangga urang sami-sami saksi di awal dugi karengse. Sakitu rupina tamada ti Sim Kuring ngawakilan Ki Adi pupuhu ieu lingkung seni Pancar Buana. Hatur nuhun kana perhatosan wilujeng nonton wilujeng wengi wilujeng sasarengan hiburan sareng Sim Kuring sapara kanca. Di akhiran billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewi di
Maha Suci. Nyangakeun Ibu Ici Sukarsi Ibu Hana. Sawasi wisili wangi. Di
seni sunada yang akan kawi luce ampun bapak sertu wawan irawan haturan iloce tepan jasa daya nolali lagi pangarasa kuala wabes bapak ibu haji jasa daya nolali lagi aduh lalingi tepan solo kasana gaken aturan akan kau bapak hajat ke ibu hajat menawi tepan buat tanah cobi maja lalalalai suai ya suai lalalalai bapak hajat ibu hajat cobi maja bapak ibu wow bapak hajat ibu hajat cobi maja ampun ayah bapak pembina bapak hajat borondo hati maja layak aturan akan kau bapak hajat satoros pating barasa
Pasir nulung kawing nucruk walungan mapai wahangan bikin naluaran tangkal kait tanpa dipikirkan akibat nyen eta tangkal kait nya eta sumber naja tuara thank you.
datang bantuan. Bantuan datang. Ayah kapal, ayah kapal, ayah kapal.
ayi nana. Ieu teh urang teh di mana teh? Di daerah raga naon ayi nana? Urang sangakeun hiburanana ibingan anu munggaran atana pintonan anu munggaran. Sumuhun sangakeun. Khususna ka moka bapak sertua wanirawan nyangakeun. Thank you.
Pepadan Rami 15, 14. Wenang hirup jeung uripna, watu wenang sakareupna. Sampai
Pepa di Kabupaten Kuningan, Bapak Pepa di Kabupaten Majalengka. Bubuke cecer munggah untuk saya mintakan tapi nakitan nama bapak sertua wangiran ngecerius pawayangan ibi jengken seni kagungan seni
ngarakeun cahya nur cahya Anwas lan Anwar ngagelarakeun mali kang dan nur cita Cahya Nur Jati Nur Sari Sang Hyang Letri Sang Hyang Latri Rombongan datang Dang yang wayang wayanganipun semarasana dana kapamuka lawang wayang jadi perlambang-perlambang hirupna urang nu dipedar ku kidala dalam nungahaleang halang lain urang kagungan nu maha direka para pujangga bacaan urang ayeuna elmu tuntut dunya siar nu awon perlu disinglar dina lampa wayang ngangge silip sindir siloka sastra sasmita dina lampah wayang
iya sinengi sablaning iya sabda dana panjang singgi sabda uni iya sabda uni sabda uni nama walapaktikan denias pada iya tengasi iya kang asih raja ketara